bisa dibelikan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam di Banjaran, di dahar jeung kue opak. Kalau jawab salam habis lebaran harus kompak. Balikan di Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue opak di Gunung Puntang. Nutos lebaran salam can kompak biasana gede hutang. Bang emok can kabayar. THR kurang. Tek nyandung terjadi. Halo. Halo. Jamaah rahimakumullah. Wihan deui sing teu pega kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moga-moga hutangna lunas, amin. Sakitu di Gunung Puntang hayang terus ke Bandung. Sakitu gede hutang anger ngomongkeun hayang nyadung. Hayang geus di Bandung lain teu hayang ka Bandung ngan arek ganti jubah, lain teu hayang nyandung ngantosan maklumat abah. Ya sedang repotkeun padahal abah sudah bikin maklumat asal daek pohon jeung asal daek ripuh eta teh maklumat. Esen juga nu yang nyandung rumeh gagah di luar juga meong balik ka imah mah jadi ucing sia. Nah, da meongna di imah. Protes. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala la hawla wa la quwata illa billah wa ba'du. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Allahumma faqihni fid dini wa alimnil hikmata wa tawila. Allahumma ij'alni fasahata lisani wa balaghatan fil kalam. Allahumma dzakirna bi dzikri minhu ma nasina, amin. Wa alimna bi dzikri minhu ma jahilna, amin. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin, amin ya Allah ya rabbal alamin. Yang mulia pengarsa Abah, semoga dengan kesempurnaan karamah beliau kita senantiasa diaping, dijaring, dibimbing dalam keadaan eling. Al-Fatihah. Yang mulia para wakil talqin, ikhwan akhwat, betapa indahnya kehidupan kita saat ini bagi yang merasa indah, kecuali nu ditagih ku Bang Emok tadi. Ya, kenapa indah? Inna khalaqnahunna zawjayn. Yang ada di dunia ini ternyata pasang-pasangan. Dan dibalik pasang-pasangan itu oleh Abah disingkapkan barzahnya. Sesuatu yang tadinya tidak terlihat jadi terlihat, sesuatu yang tidak mungkin jadi mungkin. Karena indahnya pasang-pasangan itu karena dibukakan hijabnya. Bagaimana tidak indah? Ada malam, ada siang, aya nu jangkung, aya nu penek. Aya salakina nu pegang, pamajikanna genut, alhamdulillah leumpang jika angka 10. Bang Abbas dikawinkeun jeung Lingkom. Jadi Mang Uhi dipasangkeun jeung Dientut. Jadi wa ukon jeung dientol. Ulah dipasangkeun. Wa ukon teh wa simpuring. Indah luar biasa. Dan yang lebih indah lagi, apa yang tadinya tidak nampak dinampakkan oleh Allah. Apa itu? Itu yang tadinya terhalang oleh barzakh. Barzakh itu kan tapal batas. Sesuatu yang tidak mungkin kok jadi mungkin. Hadis lawak saja yang diperdebatkan oleh para ahli hadis, oleh Abah itu didohirkan. Kan ada hadis yang diperdebatkan tentang kalau saja umatku tahu apa yang ada pada Ramadan, maka umatku akan berharap seluruh bulan itu Ramadan. Hadis maka kalah lauk. Ahli hadis malah berdebat.
Gara-gara hadis ini menurut para ahli hadis itu tidak valid. Karena misalnya ada Ibu Uzaimah yang ternyata itu katanya tidak berkualitas hadisnya. Kenapa begitu? Beda pendekatan ahli hadis dengan ahli sufi muhakkikin. Kalau ahli hadis itu tawassu itu dikeluasan. Jadi makin luas makin banyak rawinya kemungkinan akan diterima. Kalau ahli sufi tidak. Hadis ini usul enggak gitu. Meskipun rawinya satu orang oleh ahli sufi dicek usul enggak kenaon rawina loba hari itu usul. Halo? Halo? Kenaon bobogohan lila hari jomblo kene. Usul itu tadi tentang. Kumat. Geus kawin deui wae. Keun kayak kapangi ieu ahli naon kieu. Sesama bis kota dilarang saling mendahului. Ka senior ngabeudeuyan. Bisi kawalan. Di Sukabumi aya Gunung Walang. Jamaah rahimakumullah, indah. Apa yang tidak mungkin kok jadi mungkin. Orang yang tadinya berpikir areka haji hese, ternyata haji teh lain ke Mekah, tapi usul hilang. Yang indah itu apa? Sesuatu yang tadinya dirahasiakan. Apa itu? Rahasia ilahi dibongkar oleh apa? Hanya hati-hati, awas. Karena rahasia ilahi itu menurut para ahli sufi itu persis ibarat aurat. Aurat atau bahasa Arab, bahasa nini orat. Ai orat teh lamun disingkapkeun lain dina tempatna pasti heboh. So, engkong ning disingkapkeun kadumpak ku mobil, aya gadis. Nggak boleh kelak saletik. Atuh punten wakil talqin ya astagfirullah alhamdulillah. Beda jeung nini mah kadumpak ku mobil nggak boleh kelak innalillahi. Si eta. Kalau orang itu dibukakan bukan pada tempatnya, heboh. Sama rahasia ilahi ibarat orang, jangan kau buka di sembarangan tempat, nanti bikin kehebohan. Jelas? Dia mau abong-abong apa? Geuning ka haji teh lain ka Mekah. Kenaon sia ka Mekah? Mending tidak aing kan gitu si eta. Jika jelema kurang hikmah ilmiah, tuh nu penting mah bersih hate we, penting mah dikir we, salat ge tungtung nama dikir. Urang mah geus bisa dikir, teu kudu make salat. Apaan kitu si eta mah? Halo? Jadi tetap kita harus bijaksana, bijaksini. Jaga lisanmu, kalau sudah tahu aurat ilahi, jaga sebaik-baiknya. Dan henti-hentinya kita terus bersyukur. Makanya punten, Kiai Jujun itu paling favorit itu. Karena oleh Abah dibukakan tentang hakikat syukur. Di bulan apa ya, Bi, kita membongkar tentang makna syukur itu. Ya, ternyata syukur itu ada syukur bil urfi, ada syukur hakiki. Syukur bil urfi mah kumaha adat eta mah. Bahkan syukuran teh pahili jeung numpang. Aya nu arek init ka Makkah teh jadi, nah dihakan ku si Covid. Untung nasi eta teh lebaran di urang. Tenumpang disebut syukuran. Bahkan menyebut syukur itu kepada orang yang mendapatkan musibah. Aya babaturan jomblo, boga kabogo, nan saminggu putus deui. Kumaha bahasana? Syukurin. Gelo eta. Jadi kadang-kadang salah. Makanya hakikat syukur itu favoritnya hadis pengrasa Ustaz Jujun. Hakikat syukur itu dikir. Makanya senantiasa beliau itu saya hitung itu di dalam rekamannya, karena beliau juga sama-sama YouTuber. Ya, perkataan kata beliau itu, "Idza dzakartani syakartani," itu selalu diungkap oleh beliau. Apakah itu hadis favorit atau memang hadisnya cuma apa yang itu saya nggak tahu. Oh iya. Karena ternyata beliau itu pintar, Pak. Kalau saya sebaliknya, saya baca hadis satu salah kalimatnya, apalagi saya sering baca hadis-hadis gorib, kalimat gorib itu aneh.
dah di sakekat mah loba nu aneh langsung aya nu ngeureugkeun ka dieu kiai kalimana sanes kitu manya nu rapa dina sabdeun nu nasab di rapakeun kudu mah ditongengkeun atuh kiai naon sih teh ditongengkeun sagala aya sakal nongeng gitu. Tapi kalau membaca hadis pasti ada yang kritik kalau salah, tapi itulah hebatnya Pak Jujun, dia nggak pernah baca hadis apa lagu ya. Ramual aya ayeuna Pak Kiai Jujun ngalagu Pak Kiai punten eta lagu teh dongit luas. Maka bisa dipastikan beliau itu kalau hadis Arba'in Nawawiyah saya belum tahu beliau hafal berapa, tapi kalau hadis dan lagu tentang dangdutiyah itu dia budak. Eta hebat teh Pak Jujun Pak. Mantap mana cara baca hadis lagu we. Karena bebas itilaf. Iya. Nah, itu yang disebut tadi apa? Hakikat syukur. Kiai, kalau begitu apalagi yang harus kita syukuri? Ini yang rahasianya diungkap oleh para sahabat lebih dalam. Aya nu leuwih kudu disyukuran urang. Apakah itu? Begini ceritanya. Ruhani kita itu ternyata punya kekasih sejati yang tidak mau berpisah dengannya. Jangankan jauh terpisah oleh alam dan waktu, terpisah oleh ruang saja tidak mau. Siapakah itu? Itulah ruhani kita dengan Allah sang kekasih. 3 orang lah ibu-ibu yang tadi jomblo buka kabogok buku nempel nanti juga perangkok bikin kasian kan itu kan dia ngintil we juga si kintil sieun leungit da kakara boga kabogok. Begitu mau dipisahkan, Masya Allah, ruhani ketika mau dipisahkan, itulah yang harus kita syukuri. Ternyata tidak Allah lepas begitu saja. Saya lagi ingat-ingat itu bulan apa Bi ketika Abi menguraikan tentang adanya al-ahdu. Al-ahdu itu ikatan perjanjian Pak. Dan karena ada ikatan perjanjian ini, maka luar biasa efeknya. Saking sayangnya Allah kepada kita, makanya harus disyukuri karena itu diungkapkan oleh apa? Ternyata ruhani yang tidak mau berpisah dengan Allah, kekeh kudu dipisahkan, tapi ku Allah diikat dengan tali perjanjian yang disebut al-ahdud dini. Teka bayang eta lamun rohani urang nu ngahiji jeung kekasihna jeung kabogohna dilepaskeun tanpa ada ikatan Pak. Diikat ku Allah dengan al-ahdud ini. Dalam untuk diikat mapunten jika bapak-bapak rek mana kita tidak diikat oleh tali cinta kasih ku pamajikan. Halo? Akibatnya apa? Pantoy. Beres mana kita tuh balik-balik. Arek balik kumaha karena nggak ada ikatan cinta. Bebeja ka pamajikan, neng. Pada mana kita? Jol. Neng, wih tabu sabaraha madinya we. Neng kumaha ge lamun aya artos COD-keun. Neng teu butuh ka AA teu. Ai nu 2 on satengahna coplokkeun. Tuna di imah. Karena tidak ada ikatan cinta, punten bapak ngorolos di imah persis jika kucing maling deng-deng. Tidak ada ikatan, los korolos teuing. Karena tidak ada ikatan. Di situ kita harus bersyukur. Hanya anehnya Allah Subhanahu wa taala ketika ruhani ini akan berpisah dengan sang kekasih, Allah mengatakan, "Hei, kamu akan berpisah dengan aku. Masihkah nanti engkau akan ingat ketika engkau ada di sana?" Karena rohani tidak tahu bahwa perjalanannya begitu jauh, sampai saking jauh dan lamanya, sampai rohani itu lupa kepada sang kekasih. Itu musibah Pak. Ternyata ruh itu kan sampai ke alam insan kamil ini, itu melewati 7 dimensi, 7 alam Pak rohani orang. Lebih kan melenung tadi dapat tuangan ibu, melenung tuh, melenung tuh. Itu ternyata melewati beberapa dimensi Pak. Dari alam ahadiyat, wahidiyat, wihdat, turun ke alam jabarut, turun ke alam malakut, turun ke alam ajsad, turun ke alam insan kamil. Sampai di sini ruhani kita itu panjang perjalanannya. Begitu panjang perjalanannya, sudah mah jauh, pantas Allah mewanti-wanti kamu jangan sampai lupa. Masuk lagi kepada casing. Dan begitu masuk ke casing, ruhani kaget.
Karena ketika ruhani di sana, ruhani itu bebas gender. Saya tanya, ayo rohani awewe lalaki atau bencong? Halo? Halo? Awewe lalaki? Halo? Jadi awewe jeung lalaki teh geus diwadahan di dieu. Begitu diwadahan di dia, rohani sendiri kaget. Wow, nah asa pabrik tapi jadi beda. Dan yang aneh, rohani itu merasakan karena ada yang disebut syahwat. Kakara syahwat geus diweuh komo 2 watt 3 watt. Jadi rohani sendiri kaget. Nah, urang jadi resep kasih eta padahal jero nama sarwa jadi teman. Nah, karena beda kesingkok jadi beda. Bahkan ada yang disebut dengan syahwat, dan syahwat itu ada 8. Hubus syahwati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minadz dhahabi wal fiddati wal khairil musawwati wal an'am. Tapi ranking ka hiji anggar awewe. Matak lamun ayeuna lalaki resep ka awewe normal. Lalaki resep ka lalaki disebutna naon? Homo. Awewe resep ka awewe disebut lesbi. Lalaki resep ka awewe hobi. Iya, hobi. Makanya hati-hati ketika lahir ke alam dunia ini, salah mengisbat menetapkan siapa sang kekasih, mohon maaf, maka hasil akhirnya nanti akan berbeda di dunia ini. Tadinya ruhani itu adalah ahli dzikir. Halo? Tapi ketika lahir di dunia, dia salah mengisbat, salah memilih kekasih, akhirnya bukan jadi ahli dzikir, tapi jadi, mohon maaf, ahli dakar. Halo? Halo? Bapak ahli dzikir, ahli dakar? Halo? Ahnya lamun jelema jadi ahli dzikir kaya edanana ku Allah unggul karena Allah sang kekasih yang sesungguhnya. Tapi lamun bapak ahli dakar kaya edana pasti kurana jeung awewe. Halo? Nu teu kaharti ku eme ahli dzikir tapi ngabeberik. Teu eta. Halo? Boleh saja, tapi jangan sampai melupakan kita ingat kepada awas itu. Ketika salah mengisbat, masya Allah, makanya al-adudihni itu kan perjanjian yang ada di alam sana. Begitu lahir ke dunia, Allah membuat berbagai simulasi agar manusia tidak lupa kepada perjanjian masa lalunya. Maka ada yang kedua, yang waktu itu Abi Dadang terangkan, itu yang disebut al-ahdul khoriji, Pak. Al-ahdul khoriji itu berbagai ikatan perjanjian di alam ini. Mohon maaf, itu teh sebagai contoh dan simulasi agar kita tetap ingat kepada perjanjian yang di sana. Di ditu mah perjanjian teh jeung sang kekasih yaitu Allah, kaedanan teh ku Allah, aya geus torojo di dunia. Punten nah kaedanan teh urana. Halo? Bapak salah mengisbat itu pasti, Pak. Makanya apa bedanya antara ahli dzikir dengan ahli dakar? Halo? Mau tahu? Ahli dzikir itu yang diingat pasti hal-hal ilahiyah. Tapi ahli dakar anu 2,5 pasti nu diomongkeun syahwat. Gitu. Halo? 2. Ahli dzikir itu mohon maaf, pasti yang dibicarakan adalah mukasyafah. Tapi ahli dakar anu 2,5 pasti urusan muka hasyafah. Nu teu ngarti mah teh seusi. Eta mah urusan 17 tahun kagigir. Awas. Ahli dzikir mah anu diomongkeun teh kuat dina sajadah. Ahli dakar mah nu diomongkeun obat kuat. Halo? Iya beda kicupna. Beda kicupna antara ahli dzikir jeung ahli dakar. Halo? Cing kira-kira. Makanya ahli dakar mah ketika mendengar ayat tentang nyandung, halo? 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 Nikahilah 2, 3, 4 pasti lompat nate karena bujur. Tapi ahli zikir lain eta teh ketika kita
berhubungan dengan Allah, maka kalau bisa dua dulu, apakah itu hakikat dengan thariqah. Kalau bisa tiga, ma'rifat, syariat, tarekat. Masih ingat? Kalau bisa empat-empatnya, ayo lain pasti tafsirkan karena bujur atau pemajikan udah imah jadi mau ada kasurupan. Awas. Ini peringatan keras bahwa kita dibukakan oleh Allah berbagai rahasia. Jangan membuat kita lengah. Ahli dakar itu hanya yang dipikirin masalah itu saja. Kajenteng di dalilan jika kumaha, jika kamari masalah bab rokok. Pantepikeun ka di dalilan, da saya mah teu ngarokok. Waktu itu masih ingat rokok teh syaratna 3. Halo, kahiji al-maqou masih ingat? Nu kadua wal fahfiru, nu katilu wanaru disebut rokok lamun kumpul 3 perkara. Kahiji bako, kadua fahfir, katilu seuneu. Abdi mah teu make eta, sabab rokokna make pape. Mandi akalan deh. Ahli zikir no way. Seperti apa? Seperti tiplul ma'ani yang tadi. Kenapa tiplul? Sabab budak mah cirina wangkeh gitu. Mun geus hayang nu ngagayot di indungna teh eta we teu bisa ditutut bantu senat capit. Beda sautak saeutik jeung bapana. Halo. Jadi yang disebut tiplul ma'ani teh wangkehna. Jika anak, jika budak, wangkeun teh naon? Hiji we Allah. Hanya kalau tiplul hakiki, wangkeun teh karena hayang. Apa bedanya tiplul ma'ani dan kenapa tiplun yang dipakai sebagai contoh? Kayak begini. Ini ada hadis. Hadisnya itu disebut kalau orang puasanya benar, kayaumin waladathu umuh, persis bayi yang baru lahir. Kunaon itu ka aki-aki waladathu umuh. Kenapa tidak seperti aki-aki? Ieu bedana antara bayi jeung aki-aki. Aki-aki mah lamun boga kahayang kudu loba kalimatna teh. Bahkan sakitu loba kalimatna teu didenge ku pamajikanana juga bapak. Tapi lamun aya orok ceurik Pak, padahal bahasana ngan dua huruf orok. Ok jeung a. Sarua teh Pak. Arek bayi lahir di Australia, eta nu disalahna teh. Wah, lompat ka Cina. Sarua sugan bayi di Cina pas lahir teh hanya ente sanes kedaraan ngirung sakedik beda senol, beda mahorijul huruf, beda wujud kadek oha di baledo kita mah oha tapi eta hanya dengan 2 huruf. Begitu di satu rumah ada seorang bayi, 2 huruf itu dibunyikan, masya Allah, geger saimah turun kami, oha, indungna turun, akina turun, kunaon eta budak, buah digeger cucu, kunaon eta budak, buah indungna ditewak, kubapana, geger Pak, itu hebatnya seorang bayi Pak. Tahu orangnya lo pernah jadi tiplul ma'ani siapa? Rukun sinya sudah jadi tiplul ma'ani punten tengah goa oke? Naon nu aya dina dadakna ku Allah dibikeun hebatna tiplul ma'ani mata kudu jadi tiplun balik ka imah cobaan so sugan ya teu diempengan ibu udah sarua antara aki-aki jeung budak arok huntuan apa naya dina mobil pahili teh disangka budakna ngambil nyol teh nyawa aki-aki miluah aing geus beres teh ceplok nuhun neng si eta aing kapalingan mentak nyusuan budak ulah kagigir gak kelong ayo itu ahli dakar jadi urusannya sawat saja. Kalau begitu bagaimana ahli zikir? Nah ini yang mengerikan karena ternyata ahli zikir juga ada 3 ada ahli zikir kelompok munafikun hijitah nu kadua ahli zikir mukminun nu katilu mukhlisun. Mana ahli zikir anu jelmana tukang zikir tapi kaasup zikirna munafik antakula bilisani la ilaha illallah walakinnahu qad yasdurul munafiq alladzi yukhalifuhu sirruhu wa jahruhu. Ngomong nama zikir nu didagangkeun zikir
kamana-mana ceramah tentang dikir, kabatur nitah dikir, umat-umat di bawah dikir. Ari antara kalakuan jeung omonganana pasalia ieu dikir orang munafik cing ati-ati. Nu kadua aya anu dikir alhamdulillah teu kitu dikir mah terus tapi hatena masih cus-cos ka ditu ka dieu. Dua lumayan itulah dikir orang mukmin. Keur dikir teh aduh Bang Emok ieu geus telepon deui. Aduh ieu ngajak kawin deui jeung kaset teh dibanding jeung salaki nu diimah. Aduh nu diimah mah geus jiga penampakan. Ai keluar teh ka tempat mana kibeut geuning harerang juga kieu. Dikir-dikirna tapi di jerona cus-cos lumayan. Itulah zikir orang mukmin. Nah, ada orang yang zikir yang dia itu tidak berharap apa-apa. Yang kayak timbul mari tadi Allah kadi itu kadi gitu Pak. Bapak nu mana? Hiji pisahkeun heula bisi jadi ngaku ahli zikir ternyata ahli dakar. Nu kadua ngaku tukang zikir saikhlas-ikhlasna ternyata masih kena jadi zikir nu munafik celaka. Siapa yang bisa kontrol? Kita sendiri Pak. Nah karena itu ini cerita zaman siapa yang mengarang kitab hikam? Ya Ibnu Athaillah. Ibnu Athaillah pernah ditanya oleh muridnya, guru saya itu sudah zikir tapi saya teh belum nikmat, hati teh masih kemana-mana, rana katingali nini mah puguh, ingat karena hutang, ingat karena itu. Apakah saya harus meninggalkan zikir itu? Padahal saya sudah lama berzikir. Apa jawab Ibnu Athaillah? Kata beliau, da maneh mah boga panyakit. Naon guru panyakitna? Panyakitna GR. GR teh gede rumasa, leuheung GR ieu mah RG rumasa gede. Oh, pada suka setik. GR mah lumayan, tapi RG mah cilaka. Lakon begitu, memang itu berbahaya. Bahaya karena itu adalah musyrik yang tersembunyi. Maneh kakara jadi ahli zikir 1 tahun 2 tahun, kamu sudah merasa gede, sudah merasa menjadi syekh, semua orang diceramahin. Masapang Allah nah, asapang dikirna GR siapa itu tuan syekh. Halo. Terus mau bagaimana? Apakah saya harus berhenti untuk berzikir? Apa kata tuan syekh? Jangan pernah kamu menghentikan zikir. Karena kata beliau, la tatrukid dzikra li adami hudurul qalbi. Tidak perlu kamu tinggalkan zikir meskipun ke zikir maneh hatena cus-cos, terus saja berzikir. Kenapa? Ini kata Ibnu Athaillah, karena ketika kamu berzikir semata-mata tidak pernah kamu berzikir mengucapkan kalimat itu kecuali Allah meminjamkan kepada lisanmu, kepada kata-katamu, kepada suaramu satu kalimat yang timbangannya lebih berat daripada bumi dan langit. Amin ya Rabbal. Ada ulah GR atau RG rumah sakit gede batang teh kadieu. Padahal karena 1 tahun 2 tahun ningali muka abah ngabri asa geus jadi abah. Torojol teh aya nu nyanak cai, atuh ku abah diperong teh jadi, ditepak teh jadi, balik ka imah dipraktekkeun geura. Jeung aneh saya mah teh loba nih. Ceuk tetangga teh Kang, itu bojo abdi bade ngalahirkeun hese, ieu nyungkeun cai. GR ya. Datang ke ini kasurupan, Pak itu punten kasurupan, usaha, kumaha jamron, sumuhun, adieu caina sok. GR ya, asal geus boga karomah. Halo, ayo 2 poe datang deui, tak ditanya yuk. Kumaha ta pamajikan anu ngalahirkeun teh ngaborosok, boro-boro ngaborosok di sesar. Terus setan kumaha nu kasurupan, ayeuna teh namahan deui jurigna jadi 7. GR, semua kita dijauhkan dari GR dengan karomah abah, kita senantiasa diaping di jari. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.